Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik deui jeung mamang kami ye. Mamang kami ayeuna rek ngareview krepes, krepes sayuran tuh. Di awal-awal mah di banjur-banjur kitu nya kan tampan tinggal naon ieu teh lah. Tuh semet ka loba kitu di alung-alung. Tah geus rata terus dibere rasa lah nya. Dibere rasa gurih kitu tuh, dibersihkeun, diratakeun. Tah, terus dideplek-deplek kieu meh rada narep gitu. Tah, tuh terus dioles-oles mentega atau mentega sih kana mah ieu meh gurih. Terus dibere sayur-sayuran tuh sabangsaning borkol naon bawang sih namanya tuh, tingali ku anjeun. Meriah pisan ieu isianna ge, tingali mantap pokona mah. Tah, mantap ieu dibere naon itu nya. Biasana mah lebih ke kentang gitu mah tuh. Terus gitu dipotongan, dilipat jadi nanti kitu ngali krepes sayuran halus gitu dibere.